Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak soleh dan soleha hari ini? Alhamdulillah luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Ya, hari ini Bu Lisna akan menjelaskan tentang pelajaran bahasa Sunda. Siap-siapnya mugia anak soleh biasa ngaregepkeun pelajaran dinten ieu. Sate acan belajar, urang baca doa heula. Yuk, sebelum belajar, mari kita baca doa dulu. Diangkat tangannya, kita baca doa belajar bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula. Robbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Tepuk semangat. Semangat. Oke, siapa tahu sekarang hari apa? Dinten ieu, dinten naonnya? Saha anu terang? Pinter. Dinten ieu anak soleh dinten Jumat atanapi dinten Jum'ah. Nah, oke, sate acan ngalaksanakeun pembelajaran salajengna urang ngemutan deui pembelajaran anu atos diajarkeun ku Bu Guru nu sanes. Yuk diemutan naon wae pembelajaran anu atos. Kahiji, belajar huruf vokal sareng konsonan. Kadua, naon? Oh, pinter. Kadua, nyaritakeun anggota tubuh urang. Katilu, naon katilu? Karesep hidup naon wae? Aya anu main bal. Naon deui? Aya anu resep ngagambar. Naon deui? Aya anu resep masak. Pinter. Eta pembelajaran anu atos ku hidup dilaksanakeun. Ayeuna pembelajaran anu Bu Lisna bade dipasihkeun ka hidup nyaeta pembelajaran kagiatan sapopoe. Kagiatan sapopoe hidup naonnya? Coba. Wah, pinter. Bu, abdi mah resep nonton TV. Hah? Nonton TV? Aya anu kagiatan sapopoena nonton TV. Teras naon deui? Aya anu sadi dintena masak. Naon deui? Aya anu sadi dintena damel. Ayeuna hideuk ngerjakeun atanapi nyerat di buku tulis bahasa Sunda kagiatan sapopoe hidup naon. Tadi aku diwartosan. Contohna naon? Cobi. Hiji, masak. Dua, belajar. Tilu, naon hayo? Hah? Nyangu? Sanes. Tilu naon? Main bal. Opat, main boneka. Anu kalima, naon cobi? Anu kalima, naon? Ibak. Eta salah sahiji kagiatan atanapi contoh kagiatan hidup di bumi. Nah, tadi ngemutan deui. Tugas di Bu Lisna naon? Nulis di buku bahasa Sunda kagiatan sapopoe hidup di bumi naon. Biasa henteu. Gampil anu ku Bu Lisna disebatnya
Kahiji ibak. Ibak itu apa? Mandi. I B A K. Ibak. Biasa. Eta di seratnya anu kadua makan. Naon makan? Makan teh bahasa Sundana tuang. Tuang kumaha hurufna? T U A N G. Tuang. Pinter. Anu katiluna ameng. Naon ameng? Main. Ameng. A M E N G. Ameng. Pinter. Anu kaopat apa ye? Belajar. Belajar itu bahasa Sundanya diajar. Hurufna naon we diajar? D I A J A R. Diajar. Pinter. Hiji deui anu kalima. Naonnya anu kalima? Cobi anu kalima naon? Membantu orang tua. Cobi bahasa Sundana naon? Babantu. Naon? Babantu. Hurufna naon we? B A B A N T U. Babantu. Di seratnya di buku tulis. Oke, pembelajaran tibulisna cukup dugi kadieunya. Cekap dugi kadieu. Cukup sampai di sini. Sampai ketemu nanti ya minggu depan. Papenak deui engke minggon payun. Tetap semangatnya anak solihnya, walaupun diajarna di bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.